Bekingaron jatna ketak masyarakat lebah nyinglar sumebarna virus corona ngabalukarkeun stok masker di sajumlahing apotek di kota Sukabumi kosong. Kosongna stok masker karandapan tisa praksa bulan katompernakeun. Lianti masker masyarakat nyaliar hand sanitizer keur nyinglar virus corona. Tisaprak mahabuna virus corona numimiti sumebar di Indonesia, prak-prakan ngadagangkeun masker di sawatara apotek beuki ngajaul tepi ka leuwih ti 2 tikeuleun Batan Sasari. Beuki ngajaulna jumlah warga nu barutuh masker di papada masyarakat ngabalukarkeun stok masker di sawatara apotek di kota Sukabumi mimiti kosong. Liantik itu beakna stok masker di eta apotek alatan taya kiriman ti distributor anu ilaharna ngirim ka kota Sukabumi, alatan henteu bisa nyomponan maremana pesenan. Lianti masker kiwari warga mimiti nyaliar hand sanitizer keur ngajaga kabersihan leungeun satu tas ngalakonan mangpirang kagiatan. Cikanu ngakolakeun apotek Imas Ayu Puspita, kosongna stok masker karendapan tisaprak sabulan katompernakeun. Sebelum itu ya, sebelum tercemarnya virus kayak gitu, virus corona itu, di sini memang pesennya itu tidak sebanyak beribu-ribu box, tapi kita tuh hanya 3.000 pieces, berarti 3.000 pieces dibagi 50, jadi memang 60 box, kadang paling banyak 100 box kayak gitu. Tapi yang memang dulu mah kurang terjual Pak, masker itu karena ya belum tercemar gitu, belum ada viral-viral seperti itu. Tapi untuk saat ini memang customer dan konsumen itu sangat membutuhkan masker, kemudian hand sanitizer, kemudian alkohol juga, jadi lebih ke antiseptik sih seperti itu. Tapi ka ayeuna pihak apotek tacan mikanyaho iraha-irahana kiriman stok masker bakal nepi di satengahing reana masyarakat anu nyaliar masker. Budi Setiawan, Bandung TV.